Bapak mau balap, yang penting saya bisa nyalip enmeg aja air hok. Nah bapak mah nah geus kolot. Bapak ulah babalapan ya, geus kolot mah orangnya. Tapi dah ari keur ulin mah cenah da. Ari batur semprang-semprung geus cenah hayang we ngabrik teh cenah. Komo cenah. Spek 58 forma emangnya eleh sana cek si ikit ku Pak Kusnadi sana bapak-bapak sana spek 58an next truk anak muda tinggalin tak iya jadi emang beda deh lain spek Vario sakit hati dah emang tuh sakit hati nu boga motorna nu kamarnya sakit hati sama. Senang-senang.